makam para bupati Bandung baraya. Tah, ieu nya. Tah, sapertos kumaha ka dieu urang kalebet. Nah, selain Bupati Bandung aya oge Bupati Bogor baraya, nyaeta Raden Surya Janagara ta Dalem Bogor kitu nya. Terus ka dieu baraya Raden Permas, aya Bupati Bandung ta Raden Wiranata Kusuma, aya deui ta Raden Sukartaningrat Dalem Cicalengka baraya. Pami teras ka dieu ta ieu baraya Raden Wiranata Kusuma 3 Dalem Karanganyar Bupati Bandung 7. Nah, ieu baraya. Lajeng deui ka palih dieu aya ieu Bupati ka-9 ka-10 ieu teh Romawi kieu teh Raden Adipati Sumardilaga Dalem marhum cenah baraya nya. Nah, lajeng ieu aya Raden Wiranata Kusuma sabaraha ieu teh atuh kieu teh nya Dalem Bintang Bupati Bandung ka-8 nya. Tah, ieu baraya aya putra ti Bupati Cianjur baraya. Belah mana jalanna? Belah ditu, Mang.